hikmah anu ka 64. Bismillahirrahmanirrahim. Min jahlil muridi, iku tetap saking kabodohan murid. Ayyusi'a utawi yentah gawe olo ya si murid al adaba ing adab. Fatu akhara maka yentah den akhirkeun opo al uqubatu siksa anhu saking murid. Fayaqula maka yentah ngucap ya murid laukana lamun ono opo hadza ikila iki i'tirad. I'tirad eta mengeritik ka Allah atau mengeritik ka makhluk. Makhluk Allah dikritik sarua jeung mengeritik ka Allah. Opo hadza ikila iki i'tirad iku su'a adabin polo tata krama. Lakoto'a maka yang dimutuskan Allah al-imdada ing pertolongan ruhani. Al-imdada ing pertolongan ruhani wa awjaba lan netepkeun Allah al-ibada ing ngadohkeun. Faqad yaqulu maka terkadang mutuskeun Allah al-madada ing bantuan ruhani anhu saking murid min haitsu la yash'uru saking sakira-kira orang ngarasa ya si murid. Walau lam yakun lan lamun tah ora nono ya hukuman illa man al-mazid angin den cegah den tambah. Wa qad yuqamu lan terkadang den adekeun den panggeunkeun ya si murid maqamal bu'di ing dalem panggonan adoh. Wa huwa hale utawi murid iku la yadri ora ana weruh ya si murid. Walau lam yakun lan lamun tahara ana hukuman illa ayyukhliyaka angin yen tah nyepetkeun Allah ka ing sira maksudna nyepetkeun teh membiarkan ngantek wa malan barang turidu kangarepkeun sira hikmah. Min jahlil murid eta tetap sebahagian tina kebodohan seorang murid ayyusi al adaba anjeuna jelek adabna ka Allah. Itu kebodohan murid. Jelek adabna ka Allah, jelek adabna ka Rasulullah, jeung goreng adabna ka nu jadi guru mursyid. Fatu akharal uqubatu anhu maka lajeng diakhirkeun siksa ti si murid sehingga murid henteu merasa disiksa. Henteu merasa ditegur tina suul adab eta. Anu kadituna anjeunna henteu merasa bersalah. Kaya ulah lajeng si murid ngomong kieu. Laukana hadza su'a adabin mun itah ieu teh termasuk goreng adab laqata al imdad tantu Allah mutuskeun pertolongan. Sedangkan nu karasa ku si murid Allah masih tetap mere karunia. Wa awjabal ibada jeung Allah tentu ngawajibkeun ka si murid jadi jauh. Faqad yaqtaul madada anhu terkadang diputus bantuan rohani ku Allah ti si murid min haitsu la yasquru bari si murid henteu merasa diputus. Walau lam yakun lamun tah teu aya hukuman sama sakali illa man al-mazid angin anu jadi hukuman teh ku Allah dicegah ditambah ibadah teh teu ditambah meningkat rasana henteu ditambah husuk anjeunna teu merasa itu sebuah hukuman. Waqad yuqamu maqamal bu'di bahkan terkadang si murid ku gorengna adab eta ditempatkeun dina tempat nu jauh jeung Allah wa huwa la yadri bari si murid teu merasa jauh
sabab manehna salila ieu merasa tetep menang karunia ti Allah. Walau lam yakun lamun teu aya hukuman sama sakali illa ayukhliyaka, kecuali Allah ngantep ka anjeun wa maturid jeung naon karep anjeun ku Allah diantep dibiarkan, maka eta geus cukup sebagai hukuman. Itu terjemah singkat daripada hikmah anu ka 64. Santri mah baca terjemah doang geus paham maksud daripada hikmah anu ka-64 adalah musannif teh ka urang narahkeun supaya sing rapih dina adab beserta Allah, beserta Rasul, sareng beserta guru. Naon atuh ngaran murid? Apakah setiap santri disebut murid? Apakah setiap siswa eta disebut murid? Nu disebut murid ku musannif adalah al-muridu. Ari nu disebut murid kullu man arada taqarruba ilallah, tiap-tiap jalma anu karep hayang mendekat ka Allah. Anu dina hatena teh hayang eling terus ka Allah, anu ragana hayang hidmat terus ka Allah, hatena hayang zikir terus ka Allah, pikiranana hayang connect terus ka Allah, jiwana hayang tenang anteng bersama Allah, tuluy ruhna rasana hayang merasa menatap Allah Subhanahu wa taala. Eta murid. Jadi murid mah bener-bener kudu kenal heula kana diri urang bahwa di diri urang ieu aya 4 perkara nu urang kudu ngajaga kasadaran 4 perkara eta. Bahwa urang teh lain sakadar tumpukan daging jeung tulang, tapi di jero tumpukan daging jeung tulang ieu aya qalbu. Tuluy aya nafsu nu disebut jiwa, tuluy aya pikiran akal, tuluy di jerona deui aya ruh. Aya 3 tingkatan santri anu keur merintis jalan pikeun menuju usul ka Allah kedah faham. Jadi ka ibadah teh aya ibadah raga, ibadah awak. Seperti mana ibadah awak? Baca Quran, baca wiridan, puasa, sholat, nu zohir-zohir anu awak ngarasakeun payahna ibadah, eta ngaranna ibadah raga. Eta tingkat pertama latihan ibadah raga. Biasana eungap eta latihan ibadah raga. Teu saeutik santri anu teuting niat puasa isuk-isuk ngabubur. Tuluy tingkatan kadua, santri kudu merhatikeun aya deui ibadah qalbu. Sapaketa qalbu, hate, pikiran, jeung nafsu atawa jiwa. Ibadah qalbu eling ka Allah, ibadah pikiran memaknai naon anu dibaca ku urang. Ibadah jiwa ialah melemahkan hawa nafsu. Ketika dieu teh hate mah hayang geura-geura mangkat, gara retek hayang geura-geura geusan eta wirid teh. Lemahkeun ta ku urang nafsu eta. Diuk sampai 4 jam santri kuat diuk. Nah, melemahkan nafsu itu adalah ibadah jiwa. Tuluy hate zikir mengingat Allah sesuai jeung kalimat-kalimat nu dibaca ku urang. Pikiran memaknai naon anu dibaca ku urang dina eta zikir. Eta sapaket tah. 3 kudu hadir eta. Pikiran, qalbu, nafsu. Pikiran ngamanaan wiridan atau bacaan anu dibaca hate oge ngamanaan naon anu dibaca ngahartikeun. Tuluy nafsu jiwa oge kudu tenang beserta eta bacaan teu gugugan yang kira-kira habis. Talamun ibadah geus tepi kana tingkatan eta berarti ibadah raga geus rapi, ibadah jiwa nafsu jeung akalna oge geus rapi, istiqomah. Terakhir ibadah ruh. Ibadah ruh mah nyaeta menyentuh alam merasa ditatap ku Allah nu kadituna
merasa menatap Allah Subhanahu wa taala, diukna nam Allah, zikirna nam Allah, usik malikna ku Gusti Allah. Jadi ibadah ruh mah hanya sekadar memandang tapak damal Allah nu aya di diri urang, bahwa ieu urang puasa teh, wirid teh, riyadhah teh bener-bener minnah ti Allah. Syuhudul minnah, menyaksikan ini adalah karunia Allah Subhanahu wa taala. Nah, eta syarat jadi murid kudu apal heula eta. Lamun teu apal moal bisa jadi murid. Jadi murid mah kudu bisa ngabedakeun ibadah raga, ibadah pikiran, jiwa, nafsu, sareng hate, nu terakhir ibadah ruh. Kakak urang bisa jadi murid. Eta persyaratan jadi murid lain KTP lain. Persyaratan jadi murid pertama, urang kedah mengenal bahwa diri urang ieu lain sakadar tumpukan daging jeung tulang. Tetapi di diri urang aya akal, aya nafsu jiwa, tuluy aya qalbu hate. Akal, nafsu jeung hate eta kudu sapaket. Tanya ulah bertentangan, makanya si Abdul Qadir mah kan kumaha wa mu'anaqatul ikhlasi wa tasdim. Jadi ikhlas jeung tasdim eta mu'anaqah, saling bereratan, pageuh gitu berkaitan. Nah, terakhirnya ibadah rumah memandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyata nu dipandang tapak damal Allah di diri urang. Nah, ngaran murid teh kullu man arada taqarruba ila Allah. Tiap-tiap jalma nu karep hayang deukeut ka Allah, bi islahi halihi, ku memperbaiki keadaanana. Keadaan badan diperbaiki, berarti awak teh beurang dikuasakeun penting di qiyamul lailkeun. Kabeh akawat tubuh urang diislahkeun ahwalna. Leta urang anu biasana cicing ayeuna mah gerakeun make zikir. Panon anu biasana cicing ningali naon bae kudu inget, kudu sadar bahwa itu adalah tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuluy cepil oge dipake ngadengekeun bacaan zikir. Tuluy ibadah leungeut, ibadah suku kabeh kudu gerak bikin ibadah ke Allah. Eta ngabaguskeun tingkah zahir. Tuluy deui murid teh kudu ngabaguskeun tingkah batin, pikiranana kudu mikirkeun ngamanaan naon bacaan anu dibaca kudu kosong tina pikiran anu kotor-kotor. Lamun murid pikiranana kotor atuh moal jadi murid, ngampul deui makana murid eta tong nyekel HP, sabab di HP mah loba godaan. Kadang-kadang aya kadaharan ngeunah di HP akhirna urang kabayang bae eta kadaharan. Kadang-kadang aya tempat indah di HP urang hayang ulin kadinya kabayang bae keur wiridan kabayang-bayang. Gagal tah wiridan mah kitu. Jadi pikiran orang kudu kosong tina sesuatu selain bacaan dibaca kuraga urang, kuleta urang umpama maca ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ibadah raga kan? Ketika dibaca berarti eta ibadah raga. Ya hayyu ya qayyum, wahai nu maha hidup, wahai nu ngadeg kalawan zatna, nu ngurus sakabeh makhlukna, qayyum. Eta ketika dibaca ibadah raga tah dimaca. Letah eta raga. Awak urang diuk itu ibadah raga. Tong leuleumpangan diuk ibadah raga. Tuluy pikiran urang disajajarkeun jeung hate. Disajajarkeun jeung hate. Allah nu maha hidup, nu hidup hanya Allah, selain Allah dihidupkan. Allah nu maha qayyum, nu ngurus sakabeh makhluk, selain Allah diurus Allah. Nah, itu ibadah pikiran jeung jiwa, jeung hate. Tuluy jiwa eta nafsu eta kudu melemahkan nafsu. Leungitkeun ku urang lebur nafsaniah urang ketika urang ngucapkeun ya hayyu ya qayyum.
bahwa nu ngurus keadaan ya Allah, nu ngurus urusan urang ya Allah. Urang sama sekali teu bisa ngurus urusan naon bae. Urusan naon bae diurus ku Allah. Lebur tah jiwa urang di dinya. Tenggelam, dilebur di dalam asma Allah Al-Qayyum. Gitu. Nah itu anu bisa mampu ngelebur nafsu urang ya kesejajaran jiwa, kesejajaran qalbu sareng pikiran. Di mana pikiran jeung hati urang sejajar, sajalan, ya Hayyu ya Qayyum, cek ibadah raga tah. Eta ibadah raga, ya Hayyu ya Qayyum, wahai nu mahiru, wahai nu ngurus sakabeh makhluk. Qayyum eta ngadeg kalawan zatna atau ngurus sakabeh makhlukna. Lamun urang ngamanaan Qayyum memandang sifat uluhiyah Allah, berarti ngalugotanana anu ngadeg kalawan zatna. Berarti urang keur memandang sifat uluhiyah Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun urang ngamanaan Qayyum pikiran jeung hate urang keur memandang sifat rububiyah Allah, berarti anu terisi dina pikiran jeung qalbu urang Allah nu ngurus sakabeh makhluk. Salilaya kan orang asa ngurusan diri sorangan, bener tuh. Merancang masa depan dirancang ku orang. Besok begini, besoknya lagi begini. Nah, akhirnya endingnya orang kayak bakal kieu. Kan orang merancang. Nah, rancangan anu dirancang ku pikiran orang sok lebur dalam nama Allah Al-Qayyum. Artinya yang terjadi bukan kehendak orang. Ya Hayyu ya Qayyum lebur urang. Gimana urang geus ngalebur diri urang dalam nama Allah, maka leburlah ke sifat nafsanya urang. Tapi kadituna semakin dalam ahwal zahirna geus baik jadi tukang zikir, ahwal batinna oge geus mulai baik, kadituna oge nepi kana tingkatan khasil khas ibadah ruh. Kurang selalu menatap Allah Subhanahu wa ta'ala. Tahapan demi tahapan kurang bakal dilalui. Kang santri latihan ibadah raga itu capek. Nah, ibadah raga ya memang capek. Lamun orang untuk boga guru anu ngarahkeun ka urang supaya orang ibadahnya meningkat karena ibadah batin. Ibadah batin nyata diawali ibadah pikiran, kudu sajajar jeung hate, tuluy nafsu atau jiwa kudu dilemahkeun ku urang. Di mana geus rapi eta maka bakal dibuka alam merasa urang. Berarti ruh urang bakal bisa melihat. Ruh urang moal bisa ningali ka Allah. Sabab ruh eta dipenjara ku hate jeung nafsu. Dipenjara. Ketika hatena can dibuka ya moal bisa keluar. Tuluy hate oge moal terbuka sabab hate nafsu dipenjara ku raga urang. Makanya diawali ku latihan zikir raga. Gitu. Itulah murid. Jadi ngaran muridnya cenah al-muridu kullu man arada taqarruba ila Allah, setiap jalma nu karep mendekat ke Allah bi islahi halihi, ku memperbaiki tingkah pertama tingkah naon? Tingkah raga, terus tingkah pikiran qalbu jeung nafsu, terus secara otomatis ruhna bakal baik. Wal istiqomah ala siratihi ta'ala, sareng istiqomah matuh di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Taeta seorang murid moal bisa jadi murid kecuali kedua jalan nu kahiji imma bitaujihi alimin robaniin, anjeunna boga guru anu alim bangsa robani, guruna wali. Jadi lamun teu boga guru wali urang moal jadi wali. Hese kiwari maneangan guru nu geus jadi wali teh ausodikin sodukin, atau sobatlah anu bener-bener anu munabihin lahu, anu ngelingan ketika orang salah. Minimal apa teori-teori wali gitu. Minimal apa teori-teori.
Hese keneh neangan-anak baca hikam. Sebab kitab hikam eta sing percaya santri aya letahan. Kitab hikam eta aya nyawa. Tuh, kitab hikam eta bisa ngomong sing percaya santri. Lamun percaya insya Allah menang kabarokah. Sebab kitab hikam lain karangan manusia biasa, karangan wali kutub Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Baca hikam di awal sampai akhir diulang-ulang dilenyepan, maka Syekh Ibnu Athaillah bakal ngabimbing ka urang sehingga urang oge jadi murid Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Bahkan Syekh Ibnu Athaillah nyaahna ka jalma nu maca hikam, ya geus ngarasakeun. Pernah hayang puasa gagal bae sabab kadaharan bari teu ngarareun lagi eta kabita bae. Oke keadaan deh. Hiji waktu puasa baheula akhir can apal ngaran asli Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kitabna dibaca-baca tapi ngaran aslina teu apa. Gancangna carita puasa pentingna wirid pas beres sholat subuh wiridan sampai jam 6 tuluy ngantuk sare ngan meme sare geus diniatan hudang sare rarasaan arek ngoreng sangu hudang sare arek jajan berarti hudang sare arek barang dahar. Apaan pentingna nia puasa tapi eta beres wiridan isuk jam 6 sare heula jadi aya pikiran hayang jajan tapi ngantuk kewe gitu hudang sare rek jajan berarti niat puasana menyon teh tah menyon kan ieu arek nyaritakeun karomah Syekh Ibnu Athaillah gancangna carita sare masuklah ke alam sare mimpi ke pesantren gede banget aya kiaina opat sarareuh datang kadinya dibagjakeun sasalamat tuluy dirangkul perasaan teh kos kumaha amprok jeung babaturan geus puluhan tahun untuk amprok tuh ajengan tos lami cenah jadi antos-antos silih rangkul beres ngobrol ngaler ngidul nyaritakeun masalah toreka tuluy pamit cek bade wih heula itu ama tos nyiapkeun katuangan. Oh jadi eta anu sarareuh teh putrana nu opat teh. Ama tos nyiapkeun katuangan. Pas adapur tuluy tuang eta tuang teh sareng macem-macem lauk. Dimulai lauk pedah urang kabeh aya eta meunang masak ama. Gitu. Saur ajengan nu opat teh meunang masak mama saur. Dituang eta lauk masya Allah nikmatna eta nuang lauk nikmat can pernah nuang lauk nikmatna pas gitu di alam dunia ngeunah banget eta beres gitu tuang beuteung teh asa pokona mah geus salah nyaritakeunana ngeunah we pamit tuluy anaros punten Pak Kiai ai amat teh saha oh Ahmad Tajudin langsung koreja tuh udang sare eta karasa keneh ngeunah lauk ditinggal karasa keneh beuteung seueuh keneh tuluy teu rambeunang oh ieu mah beneran teu akhirna geus teu niat buka teu niat isuk-isuk tadi arek ngopi teh teu tulus nasor ngopina geus di alam sare nah saha Ahmad Tajudin pas dibuka teh kitab Al-Hikam ternyata Syekh Ibnu Athaillah teh nama aslina Syekh Tajudin. Masya Allah. Seakan beliau berbicara, tah laukna geus aya sok geradahan geus taharna ayeuna bae ke udang sare mah ulah dahar akhirna puasa geus nepi ka sore itu dibimbing ku Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Itu salah satu karomah Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Makanya kitab hikam ieu masya Allah lamun ku urang dibaca bakal nuntun ka urang ya. Bakal nuntun ka urang bakal terarah kudu kumaha langkah urang lain sakadar raga urang tetapi pikiran, qalbu, jiwa
tuluy ruh atau rasa. Karena mun teu apal urang kudu ka mana ngalengkah teu nyaho wiridan teh. Di zaman ayeuna ningali mah satrinya kade ulah padu wiridan bae. Toreka-toreka teh lolobana wiridan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wirid terus. Aya nu hiji macam-macam wiridan. Nah eta lamun torekat kakarang wiridan doang teu anggeus. Sabab teu belajar makrifat. Teu belajar mengenal Allah Subhanahu wa taala. Iblis baheula wirid 80.000 tahun tapi teu nepi-nepi ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun torekat wiridan berarti belajar teh kakara iman Islam. Ilmu raga, ilmu rasa encan nyampe. Lamun wirid teh urang moal bisa ngabedakeun mana amalan raga, mana amalan kolbu pikiran jeung jiwa, jeung mana amalan ruh. Amalan-amalan eta kan lamun cara kadaharan mah menu kadaharanna beda-beda. Menu kadaharan jiwa urang zikir la ilaha illallah arek lalaunan rek pedas itu menu makanan raga, baca Quran, sholat, khidmat ka guru. Tuluy menu pikiran aya menu na berenang. Pikiran jeung hate eta kudu seimbang, kudu sejajar. Tuluy jeung jiwa nafsu. Lamun teu make kitab urang ngaran-ngaranan oge moal apal. Akhirna wirid di mana geus kenceng wirid bakal dararatan golongan azazil. Jadilah ngarasa geus jadi wali, pedah bisa hiber, pedah bisa nembus bumi, pedah bisa rascek asal res ingat langsung aya di Mekah bisa. Setan ge bisa, iblis ge bisa. Karena urang zaman ayeuna hese nyanan mursid, urang cepeng bae kitab Al-Hikam, urang baca di awal sampai akhir sampai ulah gagal paham. Nah, seorang murid apabila anjeunna suul adabna teu bener ka Allah, adabna teu bener ka Rasulullah, adabna teu bener kana jadi guru, maka bakal aya hukuman-hukuman nu anjeunna teu merasa dihukum. Perhatikeun lamun teu ngaji hikam moal apal satu. Min jahlil muridi tina bodona murid ayusi al adaba anjeunna berbuat adab nu buruk ka Allah ka Rasul atawa kanu jadi guru fatu akharul uqubatu anhu maka diakhirkeun siksa ti eta murid. Seorang murid anu anjeunna goreng adab tuluy anjeunna ngarasa bahwa anu disebut siksa teh sisa badan doang, anu disebut siksa teh sisa badan, teu aya siksa ruh, teu aya siksa jiwa. Nah anjeunna ngarasa teh disiksa ketika ibadahna kendor atau ketika ngalaksanakeun parentah guruna kendor, anjeunna ngarasa teu disiksa. Fayaqula tulisi murid ngomong ieu la kana hadzal lamun tah ieu kalakuan kaula teh su'a adabin disebut goreng adab lapot al imdad tentu Allah bakal mutuskeun pertolongan tapi nyatana geuning kuring awak tetap sehat, rezeki tetap mengalir, berarti ku Allah teu disiksa. Anak balalagur musibah jauh berarti teu disiksa ku Allah, berarti orang teu boga salah cek si murid teh. Wa wajabal ibad atau Allah ngajauhkeun ka urang tapi urang tetap bisa ibadah. Padahal faqad yaqtaul madad anhu min haitsu la yasbur. Terkadang anjeunna ku Allah diputus bantuan rohani kan anjeunna teu ngarasa. Naon bantuan rohani eta? Bantuan rohani eta halawatul ibadah. Ketika mengucapkan Allah aya nikmat dina hate, ketika mengucapkan hu aya nikmat dina hate, ketika mengucapkan ya hayyu ya qayyum tahap awal mah aya nikmat. Lain sakadar dina hate, dina pikiran, dina nafsu
nafsuna jadi mutmainnah, bahkan dina ruh rasa lain ngerasa menatap tapi merasa ditatap, bahkan lain merasa ditatap deui lebih jauh deui hesenya bahasa keunana. Anjeunna bakal merasa aya dina lautan anugerah kenikmatan bersama Allah Subhanahu wa taala. Nah, kan kudu nama gitu seorang murid. Yang tak begitu terjun wiridan, anjeunna rizkina jembar, awakna sehat, rizki datang di tiap arah. Tapi ibadah mah teu karasa nikmat sih. Anjeunna teu ngarasa eta disiksa. Padahal ibadah teu karasa nikmat itu adalah siksa. Walau lam yakun muntiamah teu aya hukuman teh ilaman al-masjid kecuali dicegah tina tambahan. Anjeunna ibadah ka Allah Subhanahu wa taala si murid, rizkina jembar, awakna sehat, keluargana oge bahagia, ngan eta halawah ibadah ku Allah teu ditambah. Halawah ibadah teh teu ditambah. Manisna ibadah teh ibadah teu ieu kamari sarua bae kos ayeuna. Anjeunna teu merasa disiksa, padahal teu ditambahna halawah ibadah itu pun siksa. Waqad yuqamu maqamahu, bahkan terkadang kaditu nama manehna ditempatkeun di tempat nu jauh. Wa huwa la yati, anjeunna teu merasa di tempat nu jauh nu biasana istiqomah manakiban kusabab usahana tambah lancar, pagaweanana oge asbab-asbab piduiteun teh dibabarikeun, akhirna anu tadina istiqomah manakiban eureun manakibanana. Tapi awak sehat, pikiran tenang, antenana ku duit sebab unggal poe loba duit, bahagia sabab sehat. Anjeunna teu merasa disiksa ku Allah, padahal ku jauh jeung seorang guru, ku ninggalkeun amalan-amalan anu geus biasa diamalkeun, itu geus disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi siksaan Allah eta lain berupa penyakit bae, eta mah siksaan kecil sebenarnya. Diberi penyakit, musibah, hutang dan lain sebagainya, eta mah musibah kecil. Musibah terbesar pertama diberi teu ngeunah ibadah. Nu kaduana diberi ninggalkeun ibadah. Oh geuning urang untuk maca wiridan ieu ge tetep awak sehat jembar, geus atuh kudu dibaca deui. Hirup nu penting mah bener we, guys. Nah, anjeunna teu merasa disiksa, padahal ketika anjeunna ninggalkeun auron-auron eta, anjeunna keur dijauhkeun ku Allah ti Allah Subhanahu wa taala. Walau lam yakun, atau lamun henteu kitu teu aya hukuman illa ayyuhliyaka wa maturid, kecuali hukumanana ku Allah diantep anjeun beserta keinginan anjeun. Umpama wahai murid, anjeun wirid hijib kadunyaan, aya khusus lamun urang wirid hijib kadunyaan, hadiah-hadiahna aya khusus ya. Lamun tina sholawatna sholawat naon bae, aya hadiahna nyaeta ka Syekh Badakut. Syekh Badakut eta ti golongan jin anu iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waduh urang wirid sholawat sampai 12.000. Hadiah puji heula ka Kanjeng Rasul, ka sahabat opat, ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syabil Hasan Asy-Syadzili, terakhir ka Syekh Badakut. Golongan jin. Akhirna dibuka laura tina asbab-asbab rizki, eta pagawean babari rizki, waduh bikin loba, beres rizki loba, eta wirid teh karasa meunang teu, sabab tujuanna kan duit. Nah, anjeun asa geus dijawab ku Allah, asa geus deukeut ka Allah. Asal penting doa, ya Allah, abdi suka hayang menang tender. Isukna langsung dijawab, padahal sholat tangan 2 rakaat. Waduh orang jadi wali ku acan aja. Padahal ibadahnya teu karasa nikmat. Anjeunna teu ngarasa jauh, padahal itu adalah siksa di Allah Subhanahu wa taala. Anu kadituna dina pikiranana da kuring teh ayeuna mah sigana geus jadi wali, asal kadoa ge langsung dibere. Dari wali mah teu kudu wiridan loba-loba, asal ingat bae ka Allah, akhirna teu wiridan. Teu wiridan. Bahkan kadituna akhirna ku Allah dibiarkeun apa kandangna. Bisa saja dumetu saucap nyata kan. Lamun jelema beda jeung urang, boroning jelema biasa, ustad kiai sugan cilaka bae pokona mah. Waduh,
manjur bae eta asa biji jadi wali bae. Nah bari anjeunna tilaku ida bahkan kadituna sholatnya di hati doang. Nah itu adalah hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi musibah anu paling berat bagi seorang murid lain gering, lain berhutang, lain penyakit, lain masalah hirup, tetapi pertama teu nikmat ibadah. Langkah kedua, tingkat kedua, musibah anu paling berat santos teu nikmat ibadah, ninggalkeun ibadah. Bahkan lebih berat deui nyaeta diantep ku Allah kumaha bae teu dihukum. Anjeunna zina teu dihukum, anjeunna ngabunuh teu dihukum. Pokona mah teu dihukum, dibiarkeun teh. Kos Numrud baheula, kos Firaun baheula dibiarkeun ku Allah. Ketika ku Allah dibiarkeun berarti eta Allah geus bener-bener murka ka urang. Pokoknya awak sehat, duit loba, itulah murkana Allah Subhanahu wa ta'ala. Anjeunna teu terang. Para santri sadayana, jadi urang kudu waspada. Hati-hati, ulah sampai suul adab ke Allah, ulah sampai suul adab kanu jadi guru. Ari adab ke Allah kumaha? Al adabu ma Allah al mubadarah bimtisalil awami wajtinabin nawahi. Ari adab ke Allah teh nyaeta sopan ke Allah teh buru-buru lakonan parentah Allah di mana geus nyampa. Ngong adzan salat ulah nungguan engke. Ulah nyoon sejen heula langsung salat. Adab ka guru trong kokol buru-buru lumpat. Entong dangdan heula make gincu sifat liptik padahal lalaki. Padahal lalaki ditakol-kokol setengah jam karang datang. Kalau yo, nah itu kurang ada. Ya. Ulah guru datang di heula. Kudu nama lamun ngaji jam 2, jam 1 geus aya. Mun ngaji penting jam 7, setengah 7 geus aya. Itu ada. Wastinamin nawahi, adab ke Allah eta ngajauhan sakabeh larangan Allah. Naon anu dilarang ku Allah? Buru-buru jauhan ulang ke. Adab ka guru naon anu dilarang ku guru perhatikeun tong sampai disentuh ku urang. Di antarana masalah kebersihan beulah santri. Ya, masalah kebersihan kade eta. Padahal teu pira guru marentah teh tiba masalah kebersihan jeung urang-urang keneh, tapi lamun urang teu perhatian berarti suul adab ka guru. Mungkin orang bakal dibere teu ngeunah jadi santri, teu nyaman jadi santri. Itu hukuman ti Allah. Kadituna teu betah jadi santri biji dihukum. Kadituna hayang geusan jadi santri, mani keneh hirup di kota bebas make rok pondok ge eueuh nu nyala. Nah, enggak usah jadi santri tuluy urang mangkat kota bener duit loba perasaan asa bahagia. Padahal itu diusir ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Tulina dia ada beserta Allah. Wa adam wal i'tirad ala Allah wa ala khaliqatih. Ulah ngeritik ke Allah. Ya Allah, kenapa aku seperti ini? Ngeritik eta ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kunaon urang lahir dina rahim orang yang miskin. Ngeritik eta ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kunaon tatangga mah bala leunghar, boga motor saring hiji, bahkan boga mobil sagala. Nah, urang mah sapeda ge teu boga ban-ban do acan. Teh, kunaon orang lain mah cukup kabutuhan anakna, ari urang serba kurang jeung kurang. Ngeritik. Termasuk ngeritik. Kitu teh termasuk ngeritik. Nah, kadengklok jeung ece Islami hujan hari tadi. Tukang beca turun di beca, ya hujan, marak meren. Nah, itu ngeritik ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Paingan belangsak bae. Paingan belangsak bae. Coba tukang beca bari zikir, alhamdulillah ya Allah hujan. Jadi abdi teu kudu narik berarti henteu
teu capek gitu. Ya ngeritik tukang beca ngeritik, pantes belangsak terus. Ulang ngeritik ke Allah Subhanahu wa taala. Urang rek ngabeca, rek ngojek gebret hujan, alhamdulillah. Berarti ku Allah urang rek dirizkian teu kudu capek. Bagus sangat Allah pasti bakal datang eta rezeki ka Allah. Wa ala khaliqati tong ngeritik ka makhluk Allah. Lamun urang ngeritik ka makhluk Allah, eta urang bakal dileungitkeun nikmat ibadah. Kumaha ngeritik ka makhluk Allah? Diceritakan Imam Sufyan Tsauri, anjeunna jalan-jalan di pasar. Aya budak mora menta-menta, mora keneh. Ceun dina hatena eta budak padahal awakna keker, lamun kulit ge kuat, kok minta-minta. Ngeritik di hatena. Pas peutingna anjeunna ibadah teu karasa nikmat. Teu karasa nikmat. Berarti nu dihukum naon eta? Naon anu dihukum? Lamun ibadah teu karasa nikmat nu dihukum naonna? Ruhna, rasana, hate pikiran can dihukum, ruhna dihukum. Lamun anjeunna tobat maka bakal dikembalikan eta. Tapi lamun teu tobat unggal poe ngeritik terus. Trojol nu menta-menta assalamualaikum, waalaikumsalam. Aya naon ja? Abdi minta sumbangan jeung indung abdi arek berobat. Pan maneh awak keker. Kok malah minta sumbangan? Usaha ge. Nah, ngeritikna lain di hate doang. Lain di hate doang diomongkeun. Maka ditingkatkeun ku Allah ke hukumanana. Lain rohna anu dihukum, tapi langsung pikiran, hatena jeung nafsuna jeung jiwana. Wirid geus teu betah. Geus teu betah itu. Nah, lamun anjeunna teu tobat terus ngeritik ka makhluk Allah, ngomong-ngomongkeun si anu mah pikiranna boga awak sehat ge lain usaha, kalau ngadiukan bae naon. Kalau diuk bae pikiranna ngeritik urang ka makhluk Allah. Ya, lamun boga anak perawat tong dikawinkeun jeung Mang Ijal, diuk bae manehna teu daek usaha. Pagaweanna ngadiukan naon tah. Nah itu kan ngeritik, waduh kadituna jadi tukang kritik, di mana orang seperti itu, maka Allah bakal ningkatkeun hukumanana. Lain sakadar ruh nu dihukum, lain sakadar pikiran qalbu jeung jiwa nu dihukum, tapi badan nu dihukum. Akhirna ninggalkeun ibadah. Akhirna anjeunna tilok tahajud, akhirna anjeunna tilok duha, akhirna anjeunna teu bisa wirid, akhirna anjeunna jadi jalma biasa. Tadi panggil deui ku Allah ka hade Allah. Nah, sabda tadi panggil sabab goreng ada. Makanya sing harus ada. Ya Allah. Urang kan langsung kritik. Ka budak anu dikeselieun kadang. Bener teh? Masya Allah eta santri. Di hate doang kebluk-kebluk amat eta pakaian mani numpuk. Jaba urut hede. Ngaguntolnya mah hiji. Ya Allah, kurang teh ngeritik. Nah, eta ge ngeritik. Lamun arek ulang ngeritik, langsung dituntun budak neng. Ieu lamun kieu ngaranna jorok, an-nazafatu satrul iman. Kebersihan bagian daripada iman. Sok sing rapih eta mah lain ngeritik, ngaranna ngarahkeun eta. Kitu teh ulahna. Kajen teh rada keras ge ka santri nu sahandapkeun. Teu naon. Keras ya, keras tegas, lain keras fisik lain. Waduh, batur bibirna jontowor. Kita kalau panggil lesan. Nah itu, urang sok ngeritik. Tong sok nyanyalah ka makhluk Allah Subhanahu wa taala. Qala Anas bin Malik, seorang sahabat anu anjeunna semasa hidupna ngahodaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanggeum Anas kaula salila ngahodaman Rasul selama 11 tahun can pernah dikritik ku Kanjeng Rasul. Jadi bujang 11 tahun can pernah dikritik. Ngeritik seperti kumaha? Masak be contohna masak. Ieu mah masak saya. Asin amat ieu. Tuh, eta ngeritik. Beda jeung kieu. Oh ieu rada asin ieu nya lebetik tangke mah rada kurangan yang suka mah.
Eta mah lain ngeritik ngaranna memperbaiki. Ai ngeritik mah nyalahkeun henteu niatna benerkeun. Gitu. Beda lah. Ya, sanajan bahasana sarua eta tetep kumaha hate. Saha masak yang ieu? Abi. Bi ieu asin teuing. Emang sengaja Bang. Kunaon gitu? Jengkol mahal, ambe mahi uyahna dilobaan. Kan lamun uyahna saeutik mah langsung sep teh jengkol. Ayeuna loba begitu, cos saeutik gitu. Oh, sengaja. Nah, isu kan abi ulah kita masak deh. Gitu nya. Lamun nyalahkeun ngeritik. Tapi lamun benerkeun lain ngeritik ya, gitu. Bisa lah orang bedakan antara ngeritik sareng lain ngeritik. Jadi kritik eta aya kritik membangun ya, supaya babaturan orang ya dikritik ku urang ibadahna giat, kebersihanana giat. Nah, eta kritik membangun. Aya kritik enggak lecok dong dina hate ngomong. Gitu. Diomongkeun mah teu hate kok ngerowok. Bahkan mau menabrak jeung budak eta orang kesel jutek akhirnya orang. Nah itu orang bakal dicabut nikmat ibadah pertama. Ya. Terus kadituna bakal tenang hati orang dina ibadah. Terus kadituna orangnya bakal ninggalkeun ibadah. Terus kadituna orangnya bakal jorok melakukan hal yang sama. Na'udzubillahi min dzalik. Tarubina mungkin ieu maksud daripada hikmah anu ka 64. Wallahu a'lam bishawab.